Ceu di dieu teh urang teh geus beres mani nya, tadi dieu teh rek tuluy we rek ka dapur rek naon ceu, heueuh biasa rek masak. Pan urang teh kedatangan inung, tah inung urang teh pan can dibere daang, ceu mah takkan urang teh masak heula jeung Cimama Mia. Sok atoh teh ceu lamun dianyangan ku inung teh, naha cenah ceu aya inung ka dinya? Yeuh ceu pan isukan teh rek saman nyamankeun si Dobret, tamata kan inung urang teh ka dieu. Heueuh ngenong sapeuting sanajan riweuh oge nya cenah di imah, da keukeuh we hayang ka dieu, hayang nyamankeun budak cenah ceu. Lamun teu hadir teh meureun si Dobretna ge umak-amuk ceu adat-adatan pasti da. Kadi teh kadina teh ceu jeung si bapa, ngan si bapana teh balik deui heuh panan di sawah teh cenah tungguaneun, jeung doma kudu ngarit meureunan, can beberelean kudu dibarab, jeung can hayam. Wah loba ceu. Matak si bapa teh moal ngenong ceu, jadi nu ngenong teh si mamah we hungkul, tapikeun bae nya ceu nya urang mah geus inung oge geus alhamdulillah ngenong. Halah bari riweuh-riweuh oge maksakeun oge nya ceu. Tah di dieu oge ceu tuluy we nya kana masakna, tadi teh geus metekan daun sampeu, geus cik-cikan tempe, terus ayeuna teh metikan cengek, mesekan bawang beureum, bawang bodas rek naon ceu rek nyamel. Sok geunaheun cari aya inung teh budak diasuh ku inung urang, ieu tadi ge diaais we geuninganan, tah ieu teh langsung urang hurungkeun si komporna ceu, ning itu urang bere di minyak, heuda rek ngagoreng tempe ceu minyakna teh kurang. Biasa geuningan ceu si jam mun aya ninina teh sok ogo, apet ka ninina teh ceu. Tah ceu di dieu ge ngulubur samana teh make soda kue saeutik, uyah jeung minyak saeutik nya tuluy geus ngagolak urang asupkeun daun sampeu. Buru-buru hipu ceu jeung masih keneh hejo warnana teh jadi alus tapi teu hilap ya ceu nya, di lamun dikulupna ku soda buru-buru kumat tah di dieu oge teu hilap dibolak-balik si tempena teh ceu kade bisi teu dibolak-balik. Geus asak daun sampeuna urang angkat heula ceu, urang pican caina urang kumaha tah ieu teh meunang umah nya ceu tuh jadi sabuntelan kitu. Ieu teh geus geuninganan nuturkeun ceu si tempena oge nya mung sorangan daun sampeu teh asakna teh. Si tempena teh jadi nuturkeun asak ning tu ceu beres we asak sapanggorengan tuluy ayeuna teh urang tamahan deui ngagorengna si tempena teh teu da jasana ge saeutik deui ceu, tah tuluy urang ngagoreng heula cengek jeung nyamel. Di dieu ge masakna ge ceu teu jeung nanaon, heueuh saaya-ayana we nu di imah ceu ku urang teh nya. Si mama teh cik si mama teh entong jeung daging-daging cenah bararosen mending kena asin sambal lalap. Jeung si lalapna teh pan ceu bawaan si mamah nya heueuh. Jadi urang menyediakeun teh sambal goreng asin, goreng tempe da lalapna mah geus bawa si mamah ceu, tah ieu teh geus asak nya ceu nya si naonna teh si cengekna teh tuluy urang ngagoreng asin. Teu hilap nya ceu nya ieu teh sambalna urang bere uyah, pecin, pokona penyedap sacukupna nya ceu nya. Tadi dieu ge si mamah bari ngaguar gawe ieu teh bari mangku si Jia ceu, tapi tadi teh datang teh keke dicanak we si Jia teh da paur cek si mamah teh. Paur kapetel ceu cek si mamah teh matak dicokot teh ku si keke teh, tah si mamah nu ngagoreng asin. Tah kieu ceu mun aya inung teh nya di dapur teh sok masak berdua, da hayang nama unggal